Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abdi bade nepikeun warta anu judulna Pesta Bobotoh di Jalan Raya. Geus jadi tradisi para bobotoh Persib Bandung mangsa tim kadeudeuhna rengse ngagelar pertandingan. Mulangna pasti konvoi di jalan raya bari aya-ayahan hidup Persib, hidup Persib. Minangka ekspresi tina kabungah ku lantaran timna unggul. Atribut Persib tara kungsi tinggaleun warna tinggaleun. Warna biru ngadominasi ti mimiti baju, calana, bandera nepi ka buuk jeung beungeut oge rea anu ngadedak dipulas biru. Hampir sakur jalan raya tina kota jeung Kabupaten Bandung barisan diliwatan ku abringan para bobotoh anu rengse lalajo ngabobotohan baik main bal geus jadi bagean tina tradisi masyarakat di Kota Bandung. Sakitu warta ti abdi, hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.